Pak, yeuna mang bari tumaros. Mang ngawitan diajar kacapi dina wiswa sabaraha puluh tahun. Abdi teh me diajar penak sareng abah guru wiswana tos 60 tahun abdi teh. Hoyong pisan kana ngamumule bahasa Sunda atau nabi karena kecapian hayong biasa sarang nyuling sapertos abah cumret gitu. Dupi ieu tah wajat bieu wajat ayeuna wa ade nepa tepang sareng suling ti iraha tos sabar alami hadir teh diajar suling mah teh tos alami ngan teh aya anu mohon ieu ngajar dina dugi ieu abdi dia hoyong diajar tiasa nyuling ngan saya ayeuna wiswa aya 65 wiswa wiswa abdi aya 65 tapi hoyong mah naon kitu lah tiga abah kita hoyong mah nah udah ka wajat deui wajat neme iraha tepang sareng kacapi kacapi mah abdi teh nya ai 30 mah teu acan upami suling mah tata totot mah kitu biasanya kan kacapi mah neme paling lah dua sasihan tepang sareng kacapi ai nyabakan mah sering gitu kan paling ukur dua sasihan rada lancar teh acan ai lancar pisan mah kitu bah mohon alhamdulillah kataji ku abah gitu matak abdi hoyong diajar ke abah gitu mohon tah para pamirsa sadaya ieu wajat sareng waade nembe diajarna teh dina wiswa 60 tahun sareng 65 tahun ieu teh nembe sababaraha tasih lah panginten teu acan kantos nyepeng acan kacapi ieu teh nembe ka ayeuna-keun gitu sanes nembe ka ayeuna-keun alhamdulillah moga-moga generasi anyar kapayun entong eleh ku para sepuh urang siga waade sareng waajat dina danget ayeuna panginten teu aya ukuran masalah umur mah marantena tos di atas 60 tahunan tapi kahoyongna ageng pisan ti nol keneh gitu panginten nya diajar teh nya diajar suling mohon alhamdulillah mohon sakitu pamirsa nu kapihatur mudah-mudahan ieu janten motivasi kanggo barudak ngora ieu sepuh-sepuh urang teu aya halangan wiswa nembe di alajar sok sanaos wiswa 60 dugikeun ka 65 tahun teh ieu waade teh nya waajat teh tah kituna manya generasi ngora teu tiasa nuturkeun marantena sakitu anu kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.